Walidah kulantaran sebatkeun walidah jeung kulantaran fatasluhu li huduri ma'ahu qala parantosna sami auroda ngadatangkeun Allah alaika ka anjeun alwarida kana warid liyukhrijaka supaya ngaluarkeun Allah ka anjeun min sijaka tina buyan wujud anjeun ay sifatika tegasna sifat-sifat anjeun alqo imati tumatek bika ka anjeun almaniati anu nyegah laka ka anjeun min suhudi maulaka dina nyaksi ka Allah kasih jenis secara buyan almanii anu nyegah lil masjuni kajalma anu dibui atanapi ditawan minal khuluji tina keluar dikaluarkeun teh ila fadoi syuhudika kana lapangan panyaksian anjeun ka Allah Subhanahu wa taala ai suhudaka tegasna menyaksina anjeun lil maula ka pangeran as-sabi nu disropakeun bil fadoi kalayan lapangan di adami wujudi sayin karena teu ayana wujudna hiji perkara bihaulika kalayan daya upaya anjeun angger ru'yati ya huluka anu ngahalangan ieu wujud teh ka anjeun angger ru'yah tina caket anjeun ka Allah Subhanahu wa taala auroda alaikal warid liyukhrijaka min sijni wujudika. Jadi ngadatangkeun Allah Subhanahu wa taala alaika ka anjeun nyumpingkeun teh al warida kana warid ari warid mah paparin ti Allah tanu sababiyah urang dilungsuran warid teh sabab urang dipaparinan jadi jalmi sok wiridan ka Allah Subhanahu wa taala. Tadi mana urang ngalangkungan wirid nyaketan kana ridona Allah tabuahna tina wirid teh engke dibere warid pula. Ai warid mah urang keur sabada dina dipaparinan wirid atanapi saberesna wirid ke dilungsuran ilmu ku Allah. Ta eta warid disumpingkeun ku Allah kana hate urang teh liyukhrijaka min sijni wujudika. Supaya ngaluarkeun Allah ka anjeun tina buyan wujud anjeun. Tina tawanan wujud anjeun gitu. Jadi sabeuleuh gejer salira urang teh itu sebenarnya anu kadang nawan beurang jeung peuting ngahalangan siang jeung wengi urang teu dicalikeun kana ridona Allah teh ieu katerapan ku males ku hoream ku alim ku ngedul ieu nu dibelaan ku urang siang jeung wengi. Jadi nu diparaban ku urang padahal eta nu diparaban teh kadang ngahalangan ka urang tina dugina urang kana ridona Allah Subhanahu wa taala. Nu diemutan ku tarang urang samudayana hayang nyenangkeun jasad teh padahal ieu jasad sabenerna nu ngahalangan teu angkatna hate jeung rohani urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mata kuasilah wirid ku Allah disumpingkeun warid. Jadi moal waka datang warid lamun urang teu wirid heula mah dina dohirna. Mata wirid urang samudayana nu dipidamel siang jeung wengi teh sok sanajan lat-latan. Insyaallah mudah-mudahan wirid-wirid dan dipaparinan warid ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Tang wirid nu bakal dipaparinan warid ku Allah teh wirid nu bakal dilungsuran ilmu ku Allah di mana wiridna hayang ka Allah. Di mana wiridna tujuanana teu aya deui walti hoyong caket ka Allah Subhanahu wa taala. Ditebihkeun tina wirid nu hayang kana kahayang nu sakitu loban. Ditebihkeun tina wirid pamaksadan hayang dunya, ditebihkeun tina wirid pamaksadan hayang urang dipaparinan kasenang ku Allah. Sebab nu langkung sae jalmi teh yen niatna dina keur wirid teh
hoyong caket jeung Allah. Takut caketna jeung Allah teh jalmi tos aya alamat hiji ciri eta jelema rek dibere wari ku Allah. Tawari disumpingkeun ku Allah paparin ilmu teh liu kharijakan min sijni wujudika. Supaya ngaluarkeun Allah ka anjeun tina tawanan wujud anjeun gitu. Sebenarnya hati urang eta yang teras-terasan calik dina ridona Allah Subhanahu wa taala. Ya, kaeureunnan urang teh ieu manah teu dicalikeun di masjid di madrasah terawaseun hate teh. Dan kumargina manah urang aya di jerona ya kudu ngalangkungan heula jasad urang. Manah urang teh di jero teh. Di jero jasad. Jadi sok sanajan hoyong manah urang angkat ka masjid aya jasadna teu kuateun mah sami moal ditepikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Padahal dina dohir teu nepi ka masjid rumah da awak jag-jag dibere ngora ongko ku Allah. Sehat eukeul asa piratu teu nepi ka masjid. Tapi kulantaran nu loba alasan jasad pikeun kana kamastaka disebut lieur jangar. Pada kembali lieur sakadik mah nepi ka masjid ge. Urang di bumi lieur datang ka masjid lieur. Cik da saya mana? Dihitung-hitung sayang kene urang keur lieur calik di masjidna Allah Subhanahu wa taala. Gabungan urang sababiah di bumi jadi lieur di bumi. Bali nu karaos urang pan di bumi teh tempat lieur. Teh masjid mah teh bedana. Ya teu aya bejana di masjid make jeung jalmi disebatkeun ieu masjid teh tempat jalmi nu keur dipaparinan kaemutan nu teu disaekeun ku Allah, tetapi jalmi nu dilieurkeun ku Allah. Tadi mana urang di bumi tos dipaparinan teu raos ku Allah, pek dijirahkeun ka masjid urang samudayana. Dikalaluarkeun ku Allah teh ya manah jelema tina buian jasad urang samudayana. Jadi nunawan ka urang teh urang sorangan. Kadang kahilapkeun asa teu ditawan ku jasad urang samudayana. Da buktosna ieu jasad dibawa ti baheula nepikeun ka ayeuna teu nyaket-nyaketkeun ka Allah. Sakalieun rek nyaketkeun hatena ka Allah ti halangan tuluy. Ku bedasna ieu jasad naudzubillah sumanaudzubillah. Aya sifat tika tegasna mah kaluar tina tawanan sifat anjeun alqo imati anu tumetep bika ka anjeun almaniati nu ngahalangan laka ka anjeun min syuhudi maulaka tina nyaksina urang rasa caket hatena jeung Allah Subhanahu wa taala. Jadi sifat-sifat urang nu ngahalangan teh maka cek ilmu tauhid nu salerosna mah sifat urang teh ragu-ragu. Tong diangken ieu sifat nu urang samadayana. Mali singkah seret sifat urang teh ku sifat Allah. Pan masjid nu sakitu deketna sifat urang nu lemah masa cigana moal dugi ka masjid. Mu madrasah nu rada jauh mah nya cigana masih kuring moal dugi ka madrasah teh komo keur dipaparinan kieu taradirisme. Tapi buktina mah da jasad boro-boro tinjak jag limpe dibawa ku hatena nu sae mah nepi teh. Tah nu ngahalangan teh ieu mana? Tak lamun cek tarang urang mikiran ilmu teu berat ilmu teh. Nya ikut tarang mah berat ilmu. Jadi lain ilmu nu berat sabab tarangna dieusian ku pirang-pirang makhluk. Dieusian ku kabingung, dieusian ku kasusah. Dieusian ku kariweuh, boro-boro loba najan kariweuh hiji. Insyaallah mastaga teu dieusian ku kariweuh itu seberat masalah. Urang napal mastaka dina salira urang teh tina kira-kira teu berat teu berat. Da buktosna berat urang dibawa sujud hese. Mastaka teh dirukukeun deui ya Allah ya Rabbi. Kadang-kadang di mana urang ruku teh nya teu pati lila padahal eta kana mastaka kana cangkeng teh karasa. Ku beratna mastaka urang samudaya. Astagfirullah. Kalau mau dibukakeun mah nya ieu dina otak urang geus bating aya nahaun matak ngeberatkeun kana salira urang samudaya.
Almaniatin nu nyegah laka ka anjeun min suhudi maula tina nyaksina kana pangurusan Allah, tina nyaksina kana sifat-sifat Allah teh ieu wujud urang mata pantes para jalmi nu dimahbub ku Allah, jalmi nu disaekeun ku Allah, ieu jasad disiksa batur teu dibere tuang, teu dibere leuheut batur tuang nate mun nuju baheula di paparinan saung paling jeung cai hungkul. Urang mah teu pati nyiksa kana jasad deui. Justru anu disiksa ku urang teh hate. Mantap aya paribasa urang mah sok loba nyeri hate lain nyeri jasad. Urang mah dihina ku batur nyeri teh kana hatena parat ya Allah. Dari rezekian alit rezekina ngaletikan hatena asa disiksa ku Allah. Urang kahayang teu dicumponan ku Allah manah teh nyeri dugikeun ka suudon ka pangeran nyerina teh parat dugikeun ka Allah malah sakabeungangkeun dina hatena asa rugi di pangeranan ku Allah nauzubillah summa tadi mana urang di dunia na loba nyiksa hate jeung rohanina eta alamat jalmi ke dalam kuburna bakal disiksa jasadna ku Allah nauzubillah summa ke di alam mahsarna jasadna teu dibere ripuh ku parat dugikeun ka akhiratna Allah Subhanahu wa taala ieu nu ngahalangan jasad kana hate jeung rohani teu nepi ka Allah bakal kenging siksaan ti Allah Subhanahu wa taala naudzubillah summa naudzubillah mata katu sakedik-sakedik urang mopek siksa hate siksa jasad urang nyiksa hate mata ku hadirna urang malam kemis ieu teh naon maksud tujuan urang hayang nyiksa awak gitu. Kohoyong nama ngagoler, kohoyong nama urang mah samemeh ngagoler teh minum heula kopi. Disiapkeun 3 batang mah tuh hayangna teh ngogo we hayu. Mata sumping ka madrasah teh hayang nyiksa. Mata ku hayang nyiksa mah teu minum kopi insyaallah. Moal dikaluarkeun ududna dilalapkeun deui. Tapi dina pada urang ngogoh jasad ge keur ngaji mah beda ngogoh. Aya di bumi mah urang nginyuh kopi jeung ngaleungeuh teh bari ngalamun. Aya kitu mah di tempat sae urang di paraban jasad teh tapi hate alhamdulillah kalungsuran ilmu Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Amin. Antak minimal urang atuh ya nyiksa awak teh salami ngaji gitu. Begitu orang lebet ka madrasah di kawitan tawasul di kawitan ngaos eureun sok siksa awak karaos nyerieun teu nyiksa batur bisa nyiksa sorangan alif astagfirullah naudzubillah summa naudzubillah di bawah salat eta jasad asa siksa keun bae asa kasiksa kada wajib disiksa ya, jasad urang sebab ieu nu ngahalangan kana caan namana kana ridho Allah Subhanahu wa taala. Padahal urang nyumpingan ka madrasah ka masjid teh ieu hate urang teh nyaah kana jasad teh. Tapi kunaon nu karaos ku jasad mah asa tersiksa cicing dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah ya Rabbi naudzubillah. Lamun urang calik di masjid setengah jam menjauh teuing di paparinan saparapat jam tos teu raoseun awak urang samudayana disumpingkeun kana pangajian setengah jam di Allah asa berat asa nyeri nepikeun ka karasa nu teu karasa di imah teh karasa kabeh di madrasah jadi madrasah mah tempat nu bakal karasa nu di imah teu karasa sok kita rasakeun astagfirullahaladzim Allah teh bade ngaluarkeun anjeun tina buyan jasad urang. Ari urang ditawan ku jasad teh ti keur dipaparinan ku Allah. Otak dibalekeun ku Allah. Jadi saukuran urang keur dibalekeun ku Allah mun pamaget 15 tahun tidinya mimiti urang ditawan. Rek ka masjid engke heula. Rek thalabul ilmi keur ngoraken. Kitu nya bejaana teh gitu. Ya, komumun keur dagang make heula atuh sidik keur ngaladangan.
Jadi seueur alasan jasad menghalangan hatena yang buru-buru calik dina ridona Allah Subhanahu wa taala. Tah lamun teu dipaksa ku urang ada pusada itu. Ya, mumpung masih kene aya kewajiban urang diangkatkeun kana ridona Allah Subhanahu wa taala. Dan kemah tos di mana-mana ieu jasad ditinggalkeun mah atos lulubaran insyaallah. Jadi pensiun jelema tina ibadah teh di mana tos jasadna teu bisa naon-naon. Ai kitu mah urang bisa mapah kene, tiasa nyarios, tiasa beuntak, tiasa ngadangu. Wajib tah mah angkat ka masjid jeung kana taat kana ridona Allah. Dan kege mun hayang eureun mah dieureunkeun ku Allah. Sok nu maot teu meunang mas ka madrasah. Teu kenging nu ngantunkeun macicing di masjidna gitu. Di mana calik di masjidna teu lila teuing pedah rek disolatan unggul. Buru-buru dicaranak deui nya. Namun sababna sabab ruhanina geus eueuh. Tanu ruhanina aya mah rek teh mah ngaos nepikeun ka 2 jam 5 jam kiateun kene insyaallah. Moal pati teuing ditompetkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Aya sifatika tegasna sifat anjeun al-qaimati anu tumetep bika ka anjeun al-maniati laka min suhudi maulaka nu nyaksian nu ngahalangan tina nyaksina ieu ngaran salira anjeun teh ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi nu ngahalangan ka urang teh sifat urang. Ieu kahalangan ku batur mah nya ieu mah kahalangan ku sorangan ani. Keur mah ku urang dihalangan tambah ngadangu harewos nu ngahalangan. Ibejana akan keur ngaji moho. Ngaji naon nya hayang caket we kana ridona Allah. Sum corona kieu hayo ngaji. Ararame teuing. Sidik ku batur ge diulahkeun ngaji. Keur mah keur ngedul hatena teh. Tambah aya ilhamna nu Islam. Naudzubillah. Tong dituluykeun ngaji teh naon pomo ngaji teh ka harti dina tarang teh alamat beureun urang teh ulah dituluykeun. Berarti rek ngaji di kubur teh jelema teh. Sing kuat tuh. Dan ngaji dari urang dipaparinan tolabul ilmi ku Allah. Mun teh mah asup kana tarang urang jang urang. Lamun teh mah dipaparinan ku Allah rada sesah lebatna teh heuh da jang urang teh we. Jadi ngaos urang teh boro hadirna ku lengkahna ge jang urang. Teu sugan jang batur henteu. Paling insyaallah nya mun teh mah urang tos disaekeun ku Allah kasayang urang hadirna di tempat nu seuridona Allah teh dikintunkeun sebagai hadiah urang ka ibu rama urang samudaya. Alhamdulillah. Untuk mere tuangan unggal minggon henteu. Ya, perhatian ka ibu rama urang teh jauheun. Cikirim ibu rama urang teh hatena jeung ruhanina mah hayang kakirim ka saean urang samudaya. Jadi lamun ngitung dohir mah urang ngirim teh rada diemutan. Dan ngirim 30.000 sakali init ka ibu rama teh rugi. Di gedean we urang teh ngirimna 50.000 eta ge peda aya kahayang. Sugan we ayeuna masian 50.000 ka kolot teh moke jeung rebo. Sabab apanggeun ieu kolot teh karek panen beureun kamari. Lamun mere 50.000 asa piraku satengah karung teh bikeun. Jadi tungtung nanti aya batian mere 50 setengah karung 150.000. Kita rek mere atau rek jual meuli nya jeung kolot ge wani. Naudzubillah summa naudzubillah. Min suhudi maulaka kasih jenil manilil masjun secara tawanan atau napi secara buian almani anu nyegah lil masjun ka jelema nu dibui secara penjara anu nyegah ka jalmi nu dipenjarakeun ku Allah minal khuruji tina kaluar ta urang teh rek dibebaskeun ku Allah
dibebaskeun tina perkara nu ngahalangan supaya urang digetolan deui ku Allah Subhanahu wa taala. Coba namun aya napi cicing di penjara boro-boro ting ayeuna nu lami karek dua poe kulantaran salah meureunang tangkapna terus salah newak dibebaskeun bunga ka cideuk. Sujud syukur kadang-kadangnya di penjara. Komo lamun urang geus lila di buina aya 15 tahun gaduh remisi ke presiden ya. Jadi kamari remisi 17 Agustus dipotong tahanan teku ya ku pengatur tahanan tuluy ayeuna presidennya geus kaluarkeun setan kunaon ieu Bapak Presiden heuda di lapasna ge ieu mah gemul teuing batur masa kalian tuang mah emang tuang teh aya 3 kalian ieu mah aya bahan olok cenah ieu marabanana geus kaluar dibebaskeun teh atoheun alhamdulillah atoheun karek bebas geuna janteing teh geus bebasna mah lieur nya rek kana naon sawi tapi ku dipaparinan dikaluarkeun ti penjara ge terus alhamdulillah ari urang teh ieu rek dikaluarkeun ku Allah dikaluarkeun tina jasad urang samudayana dikaluarkeun pangangkenan urang tina ya sabeuleum geujeur awak urang samudayana asa piraku teu bunga malah ieu lamun teh amanya jalmi nu hiji napi rek dikaluarkeun nyungkeun abdi mah alim kaluar raos di dieu abdi mah di penjara kumaha mani tuang gratis diperhatoskeun tarawulin kaluar abdi dijaga rek cai ge dijaga li coba di imah rek cai tidak keung da imahna dileuweung astagfirullah teh jamin kirang sae mah kitu di penjara teh ato ila fadoi syuhudika bade dipaparinan ku Allah dikaluarkeun tina lapangan panyaksian anjeun samudayana dilegakeun ku Allah mutadina urang kabui ku makhluk ta ayeuna urang rek dicakapkeun kana akbarna Allah Subhanahu wa taala aya suhu dikategesna panyaksian anjeun lil maula ka pangeran ka Allah Subhanahu wa taala as-sabi nu diserupakeun bil fadoi kalayan pirang-pirang lapangan nu diserupakeun pada legana gitu daya watas wangeuna daya nu halangan li adami wujud sayin karena teu aya hiji perkara yahulu kanu ngahalangan eta se ka anjeun ani ru'yah tina cakatna anjeun ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi ku Allah rek dibebaskeun ge jalmi tina awakna tina makhluk saluareun awak nu ngahalangan ka Allah. Matak ningali beureum baheula kahalangan ku beureum ayeuna dibebaskeun ku Allah da beureumna ge dileungitkeun. Satungtung beureum can dileungitkeun nya kumanah urang samudayana ta urang tina beureum geus katawan ku beureum. Urang mah ku rezeki ageung katawan ku rezeki leutik pisan. Ku aya bati nu ayeuna geus katawan ku eueuh bati ge urang mah kadang-kadang teu kaluar hatetinya malih ditawan ku eueuhna dunia nu dihoyong pikahoyong ku urang samudayana. Naudzubillah. Qala ngadawuh sabaduhum sapalih ulama nyarios kieu cenah ngemutan ka urang si jenuka ari tawanan anjeun teh eta nafsuka si jenuka ari penjara anjeun teh eta nafsuka nafsu anjeun jadi nu bisa nawan ka urang teh nafsu urang nu kudu diburu-burukeun jasad ka Allah katawan ku nafsu urang mah dingkengkeun nu kudu ayeuna urang ibadah ka Allah ku nafsu mah ditelat-telat tuluy-tuluyan nu kudu teh mah ieu otak urang buru-buru ngamaham kana ilmu Allah ku nafsu mah disingsieunan naudzubillah summa naudzubillah jadi tawanan urang teh diri urang sorangan ida kharajata di mana-mana keluar anjeun min hatina nafsu wa qata mangka tumiba anjeun teh piroh hatil abadi dina kabungah salalawasna kaluar tina diri insyaallah eta jalmi nu bakal dipaparinan kapinah nu sabener-benerna ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi ngaduk-duk mamawa awak eta teu bunga sebenarnya.
tanu geus lalepas nu dibungakeun ku Allah. Mau urang mah cek dongengnya, urang malah cek kisah, cek sejarah. Belanda wae 350 tahun dijajah, panten aku. Urang ku Jepang 3,5 tahun dijajah nanti. Sapiraku geus merdeka kieu hayu dijajah ku awak urang samudaya. Ya awak teu nganterkeun hatena dugikeun ka jalan nu ridwan ku Allah Subhanahu wa taala. Masjid nu sakitu caketna bari bisa tah jasad dina angkatna, tapi horeamna taku eunteup kana hatena naudzubillah. Jadi panyakit jasad eunteup kana hate dugikeun ka teu ieu teh. Eta jasad teh di dunia keneh ge insyaallah semua manfaat. Komo ke di akhirat. Di mana dunia teu manfaat, jasad teu manfaatnya hatung diogotin. Keuntung mun teh mah tuman di pasian tuang jam 8, eta mah jasad desina tuang jam 11 juga. Kitu mah tuman tuang jam 8, hayo diturunkeun deui jadi jam 6 geus dibere tuang bubur. Eta mah super ngogo pisan ya Allah ya. Keun bae tuang mah teu naon-naon ngan jadikeun tanaga urang nu tos dipasihan tina tuang teh beuki gorenjag kana jalan ridona. Minimal can lebet urang dina waktos lohor ge tuang jam 8 cik jam 8 geus tuang teu mikir-mikir sugan kana elmu. Ngabandungan akbar Allah Subhanahu wa taala. Darek salat lohor macan waktuna nya gitu. Matang jam 8 jam 10 mudakara mukakeun ilmu, mukakeun kitab maqamu, ieu memukakeun akbar Allah. Tukang di sawah pek bari rineh teh tingali akbar pangeran nu dieunteukeun ku Allah dina sawah nu diamparkeun ka urang samudaya. Nu urang tukang didamel, tukang dagang, tukang ikhtiar jam 8 jam 10 pek emutkeun hate urang teh ningali kana akbarna Allah. Jadi urang teu mubah calikna teh nya insyaallah. Jadi urang najan dicalikeun di mana wae ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi jalan hatena hayang kenging kana ridona Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah. Wa qa'ata fi rahatil abadi mangka tumiba anjeun dina kabagjaan kesenangan nu salami-lamina di mana urang geus bisa kalaluar tina jasadna. Antak dicontohan ge mah. Ya, kamari urang ngalayad ka jalmi nu dipaparinan ku Allah ngantunkeun ruhanina dipisahkeun ku pangeran. Tah nu pangbagja-bagjana teh eta ruhani geus leupas tina awakna. Beuleunyeng dari itu. Careurik kabehna gitu. Bojona nangis, bala putrana geus puguh, dulurna ge careurik. Kadang musuh oge sok aya we sedihnya mun sedih keur maot. Keur hirup mah musuh urang teu disengselikeun, dilelew. Ai tos maot mah manehna ge milu ceurik insyaallah. Sabab lamun dia musuh urangnya ngantunkeun urang seuri tungguan ke peuting ngajunjurigan cekek. Aya kasieun. Ai keur hirup mah wani teh. Etos maot madu ya Allah teu wantuneun manehna ge. Tata bagja jalmi teh di mana geus nyolodor ruhanina ngableunyeun ka Allah. Tah eta teh contoh anu tos dipaparinan pangakhir-akhirna ku Allah. Ari urang mah tong ke ayeuna sok sing kalaluarkeun hate urang tong kahalangan ku makhluk, tong kahalangan ku salira urang samudayana. Inajan sibukna teu kirang-kirang heureum moal heureun sibuk. Sok sempat-sempatkeun urang supaya tina sibuk teh manfaat dunia akhirat. Najan urang ieu dipaparinan ku Allah tina teu damang, hayo heureum moal eureun teu damang. Sok tuluikeun milarian kana jalan nu ridwan ku Allah. Jadi manfaatkeun teu damang urang gabungan teu damangna dipaparinan ku Allah. Sing jadi jalan teu damang urang dibetahkeun kana ilmuna Allah Subhanahu wa taala. Allah maparinan bodoh ka urang, tong jadi alasan. Ya Allah mapek amparkeun ku bodoh anjeun milarian ridona Allah. Dan nungguan pinter mah heureus sidik otakna ge bodoh.
Kang abdi mah insyaallah genep tahun rek masantren eta ge sugan katalar gitu. Nungguan katalar malilat teuing. Samarubna meureun kabodohan teh teu apaleun sabab kabodohan teh ti jalan ti Allah. Lain jalan kangge alasan tapi jalan kangge sumanget urang milarian sapalihna akbar Allah Subhanahu wa taala. Keun tong isin payunkeun nyana kabodohan Gusti abdi nyana ieu tarang abdi sakieu bodoh. Tapi abdi teh gaduh dina manah niat hoyong roja, hoyong kalungsuran ilmuna Allah. Ieu teh sanes teu isin abdi nyoblogkeun diri nya keur mabodoh seueur dosa Gusti tapi abdi hoyong kalungsuran. Kitu mentana bener piraku teu dibikeun ku abdi. Ye kami mah ya nu maha agung boro-boro kang pinter. Nu bodoh ge asal ku kami diasupkeun mah takana hatena ilmu naon sanu ngahalanganna. Jadi di mana ku Allah diasupkeun ilmuna Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan malaikat disuai hate nu bodoh insyaallah. Menit harita eta jalmi ngadadak dipinterkeun ku Allah. Alhamdulillah. Pinter jang sorangan kitu leuwih pinter jang batu. Kang dabu supaya seueur nu manggil engke ge dipanggil. Ilmu lain jang panggileun lain. Ilmu mah jang urang sorangan, jang nyaangan manah urang di mana dipaparinan kateu raos manah pecangan sing raos hate urang. Dina teu raosna ge kucaangna ge tos alhamdulillah. Di mana-mana urang keur dipoekan dina dohir bumi pan teu raos lain tuluy dicaangan ku Allah. Sabab meureunan palung listrikna teh atos. Tasa atos caang najan memeh caang dipereuman ku Allah, dipareuman ku Allah. Teu aya naon-naon tuangeun pas dicaangan ku Allah sarua eueuh tuangeun. Ku hurungna ge alhamdulillah. Komo lamun teh mah urang ge keur aliran teu aya naon-naon tuangeun teh. Ya, pas teh mah dicaangan ku Allah lampuna daging aya, sate aya, wah bungahna teh kacidan. Tapi di mana eta? Da teu lila pareum teh jo caang deui. Tapi ku Allah disiapkeun misalkeun ieu mah ada contoh unggul. Rek teu ka hati ge pan. Saking kubungahna ya Allah ya Rabbi. Di mana dipaparinan caang ku Allah kahoyong urang jo didohirkeun. Eta dobel caangna teh alhamdulillah. Wa muqtadhu hada jeung ari tujuan wa muqtadhu hada takdir jeung ari tujuanana ieu takdir teh nu dipastikeun ku Allah. Annal warida sanyana warid eta wahidun. Warid dengan hiji. Jadi warid teh hiji sebenarnya. Wasamratuhu jeung ari buahna itu warid teh eta wahidatun. Jeung ngabuah eta warid teh hiji. Jadi warid teh nu disumpikeun ku Allah ilmu ka urang teh ngan hiji teh. Warid hiji teh. Tangan buahna tinu hiji teh wasamratuhu wahidatun. Buahna ge alhamdulillah paparinan hiji ku Allah. Jadi teu loba-loba teuing kitu nya. Teu loba teuing nyabangna nu dimaksad tina buahna warid teh wahia ad-dukhulu fi hadratir rabbi. Arasuk jalmi dina payuneun pangurusan Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang wirid ti baheula hayang ka hayang nepikeun kareguan cabang ku wirid urang samudaya. Teu sakedik jalmi teh ieu hayang payu ku wiridan. Hayang sawahna lega ku wiridan dibawa wirid ras-rasan. Urang hayang bunga hayang senang teh kuladang wiridan. Nepikeun ka urang hayang payu awak teh ya, hayang payu ka istri teh ku wirid. Melet meureun cek bahasa Sunda. Teu payu wae ajengan. Abdi teh da ngenge motor teu payu sami. Abdi di damel anu teu payu cik nyungkeun pitulung teh ajengan teh. Ya, nyungkeun wirid hayang naon hayang buru-buru payu. Maneh nepikeun ka kieu takdir teu payu. Astagfirullah. Cik
kajengan teh lamun boga mauwi beureung geus kudu tilu pamajikan teh lamun boga. Mun sobat abdi gitu wirid ge payu heuh eta mah kali gani eta mah bener. Ya Allah ya Rabbi anal warida wahidun wirid teh warid teh sumping ti Allah. Ayu wirid mah teh ya alifan ayu warid mah ya alifan. Wirdun namina wirid dengaran. Di mana urang tos dipaparinan wirid ku Allah engke dongkap warid. Warid mah paparin ti Allah. Ta paparin ti Allah teh hiji. Jeung bakal ngabuahna teh kana hiji. Wa ya adzuhuru fi hadratillah. Matak cigana ieu meureunnya sapalih anu dipilari ku sepuh urang samudayana, ku guru urang samudayana, malah ku waliullah. Nyatana Syekh Abdul Muhyi pamijahan teh kitu. Jadi lamun anjeunna dipaparinan ku Allah hiji tempat teh saurna ciri tempat nu sae teh di mana melak sageus teh jadi sageus. Melak pare sageus jadi sageus teh. Mana urang mah jatina bini hiji teh hayang ngareuhayan. Tah Syekh Abdul Muhyi mah di mana melak sageus jadi dua tanggungan teh nangis. Ieu teh tempat teh nu kurang sae. Mantak annal warida wahidun wa samratuhu wahidun. Paparin ti Allah hiji ngan ngabuahna hiji. Urang melak buah hitungan 7 tahun buahna hiji teh meuli sedih. Ieu buah meuli gagal cenah. Batur mah hoyong hiji teh hoyong. Urang melak tangkal kalapan udah 7 tahun aya buahna teh yang celing hiji. Anas ditungguan seboran 7 tahun derek nyaho. Hiji mah buahna geus meuli cenah tuh kalapa muda. Eta teh tamsil keur urang. Tanu hiji warid ti Allah teh adzuhulu fi hadratir rabbi. Pek lalebet hate urang samudayana kana rasa caket hadir jeung pangurusan Allah Subhanahu wa taala. Kang abdi mah ahli jalmi nu tara wiridan boro-boro teuing abdi wirid lami wirid saeutik abdi mah geus pohal kana labeina teraos kana jasadna nepikeun ka elek sekeng sampean abdi. Tak abdi mah mun teh aya nu mere wirid 100 ditolak langsung. Daripada nganyarikeun kana awak. Ayo geus wirid nyeri cangkengnya. Ayo wirid sajam aya dipencetanana pan geus aya 2 jam. Kama jasad anu lendo pisan, jasad anu rempo ya Allah ya Rabbi. Ieu wirid urang najan teu dipaparinan ahli wirid ku Allah. Nu penting mah buahna we pilari. Asal bener urang teh lain ahli wirid. Aya kitu mah bisa urang ngampar sajadah. Ya dugikeun ka sila 1/2 jam insyaallah tiasa. Atuh teu tiasa 1/2 jam sugan 1/4 jam sila amparkeun sajadah. Kang da bisa 1/4 jam gitu tiasa. Aya di Bandungan ngobrol 3 jam. Bari sila sarua eta tadi. Aya dina lambeina ngabudah leuwih ti wirid bae. Wirid subhanallah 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 hiji we. Aya mah kan ngobrol naon ieu dibaca protan sadayana di KPPKM dibahas. Berarti leuwih ti wirid bibir. Usilan lagi ya Allah nepikeun ka 3 jam disambung kembali. Tuh dalam jam 10 eureun heula tuluy we aya janjian ke jam 11 datang di hitung-hitung istirahat. Ya Allah ya Allah ai wirid boro-boro disambung. Nya geus ngarawak saeutik geus teh. Da geus apal urang alamat ti Allah kudu ngeusan wiridna nya naudzubillah semua. Jadi mustahil jelema teh 1/2 jam make teu bisa wirid gitu. Dan ningali jag-jag salirana komo deui. Terus meunang bati komo dipaparinan kitu mah ku Allah. Tah tujuan wirid urang teh adzuhulu fi hadrati rabbi. Arasup jalmi teh kana rasa diurus ku Allah. Lamun urang teu dipaparinan wirid ku Allah, diajar hate teh sing rasa diurus ku Allah Subhanahu wa taala. Tak punten lamun teu tiasa melak kalapa mah meuli we seueur kalapa muda. 6.000 8.000 teu kudu melak.
eta teh jadi pangedulan ke urang gitu melak henteu. Karena mau buah geus baruahan haranya. So, ayam buah beri hese mah komo 3 tahun 5 tahun nungguanana cantang tuh buah teh amis. Tos enak mah meuli ka Majalaya. Puguh nu amis kaasaan nu hasil kaasaan. Anak semoak 5 tahun pas aya buahan persek jadi buah hasum. Pandek dituar kagok urang, dipelak deui sidik hasum. Jadi nantinya kagok jeung hasum urang teh. Ya. Mata kalau urang teu dipaparinan ku Allah tukang wiridan nya, da dohirna membeureun ku alasan urang sebenarnya. Wios pek manah urang singa bandungan kana takdir Allah Subhanahu wa taala. Buahna wirid teh caket jeung pangurusan Allah. Buahna wirid teh kuningali urang kana akbar takdir Allah Subhanahu wa taala. Mantak nu ditanya di alam kubur teh buah wirid teh. Man rabbuka saha nu ngurus anjeun teh. Moal kapanggih pangurusan Allah kecuali ku jami-jami nu hatena wariridan ka Allah. Saur Kanjeng Rasul man tarokal wirda fahuwa kirdun. Sajelema nu ninggalkeun wirid eta jelema sarua jeung monyet. Pasti kaharti ku akal urang deui ka monyet wiridan. Astagfirullah. Ya Rabbi. Astagfirullah. Eta teh utara wiridan, utara salat, utara ngaji, geus we eta mah sarua kitu tah. Jeung sikirdun teh nya. Ayo urang disarua-sarwakeun mah ya Allah ya Rabbi. Ku awak kitu salim urang beda jangan abdi jeung monyet. Nah, abdi jeung hayang beda ai monyet mah ieu. Kieu cenah aya abdi mah kieu. Ieu mah ngabahas wirid nya nu kaluar tina lambei monyet eueuh. Tah wirid nu kaluar tina lambei urang eueuh. Eta hungkul nu saruana teh. Tong sarua-sarua ke monyet itu aja. Eta kan yang Rasul nyariosna gitu. Saking urang mudah-mudahan kutadbir ti Kanjeng Rasul nya ku emutan disanggakeun ku Kanjeng Nabi urang teu wirid dohir ge insyaallah mudah-mudahan sing batin hatena urang salamina aya hayang ningali kana rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Waya si hujung sah naon ayyakuna yen bukti naon aw makna mana auroda maparinan Allah nyumpingkeun Allah alaika kanjeun al warida kana warid. Allah maparinan warid ka urang teh. Allah maparinan warid ka anjeun teh. Jadi Allah mah datos maparinan sebenarnya. Jadi jalmin wirid teu wirid dibere ku Allah. Ngan beureun ieu mah malapah gedang wirid heula urang mah ke dibere warid ku Allah. Pandunungan ge tara jo langsung muluhan nya ican aya gaweana masuk didamel heula saminggu ngabedug. Latosna we teh heula ke heula bisa anas dibere hayu dimung gaweana. Mantap di pabrik mah bayaran teh Sabtu zaman baheula. Ayeuna beureunan ku Cina paling ge 2 minggu sakali. Eta teh geus digawe. Di mana tos damel na katinggal aya saminggu dibayar. Saminggu dibayar kitu saja. Enak Allah ieu ningal wirid urang kakara diberi warid ku Allah. Tah waridan nyumpingkeun Allah ka anjeun teh nyatana paparinan warid. Ae mukbilan warid teh anu dipadepkeun alaika ka anjeun. Bil istigholi kalayan katumpul bit taati kana taat pirang-pirang taat ka Allah. Urang di mana di paparinan wirid ku Allah tuluy urang di lungsuran warid ku Allah. Jadi Allah maparinan ka jalmin wirid teh kana perkara nu madep eta jelema sabada wirid teh ku katungkul kana taat ka Allah. Jadi hikmahna wirid teh geus wirid urang beuki getol kana taat jeung ibadah. Wa anwa'il mujahidati jeung pirang-pirang warnana mujahadah ka Allah Subhanahu wa taala. Wa anwa'il mujahidati jeung pirang-pirang warnana merangan nafsu. Beuki wiridna nambahan beuki merangan kana nafsu.
beuki salatna nambihan, beuki merangan nafsu, beuki ngajina digetolan ku Allah eta nafsu teu dituturkeun ku manehna. Ulah sabalikna naudzubillah, beuki getol ngajina nafsu kadang teu diperangan ku urang. Ya, majar teh da urang mah tukang ngaji keun bae ngagugu nafsu ge naudzubillah subhanallah. Eta manfaat eueuh dina ngaji. Salat urang nu dipaparinkeun ku Allah teu ngeureunana nafsu urang. Komo boga etikat keun bae nu sok salat mah dihampura ku Allah. Mun teh aya dihampura ku malah teu dihampura ku Allah. Patas tagilu mangka katungkul anjeun bidalika ku itu Iqbal teh ma'abako ika sarta tetep nanjeun biauso fi nafsika. Kalayan pirang-pirang sifat nafsu anjeun wasahwatiha jeung syahwat anjeun, pirang-pirang syahwat anjeun kahayang anjeun al muqtadiyati nu nerapkeun agama ikhlas kana teu aya ikhlas fil ibadati dina ibadah. Jadi tuluy disumpingan ku Allah warid ya, digetolan ku Allah kana taat, dipaparinan mujahadah hatena, tapi anjeun teh patas tagilu bidalika ma'abakoika. Anjeun dipaparinan katungkul ku madepna ka Allah teh sarta tetep keneh kana nafsu anjeun pirang-pirang sifat nafsu. Sakedik urang salat dipidamel, wirid dikeureuy, amaliyah dipidamel ku urang samudayana, tapi kehoyong nafsu teh aya keneh wae. Ya, eta warid teh Allah teh tos sumping tapi teu ngeureunnan kana sapalih meureunan nafsu urang samudayana. Tah nafsu urang jeung syahwat urang teh al muqtadiyati adamal ikhlas. Nu ngeuweuhkeun atanapi nu nerapkeun kana teu ayana ikhlas urang ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi salami sifat nafsu tacan liren teu aya bener mah di urang. Salami urang kahoyong ieu nu aya dina hate keur ibadahna teu acan dileungitkeun ku Allah. Eta teh nu nerapkeun agama ikhlas teu ayana ikhlas. Najan lisan urang lillahi ta'ala, najan lisan urangnya nu sakitu lekohna bahasa Arab, tapi hate urangna tujuan ka Allahna teu acan dilempengkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ikhlasna leungit fil ibadati dina ibadah. Jadi hitungan ikhlas mah di mana jalmi ibadahna geus rasa ku Allah. Tah keur ngangkatkeun dua panangan teh Allah nu ngabisakeunana teh. Tadi mana tos Allah nu ngabisakeunana berarti ieu leungit ka bisa urang. Tadi mana leungit ka bisa urang didinya ikhlas. Lamun pamaksa dan urang tina ibadah geus daya naon-naon ngan bungkul hoyong ka Allah, eta ikhlas jelema teh nepikeun ka dinya insyaallah. Matak derajat ikhlas cek kapungkur dibagi 3 ku Allah. Ya, ngalangkungan para ulama hiji ikhlasul abidin, kadua ikhlasul muridin atanapi muhibbin, nu katiluna ikhlasul arifin. Jadi ikhlasul abidin mah ngan bungkul tina ibadahna hoyong ganjaran ka Allah Subhanahu wa taala. Ngan bungkul ayeuna angkatna kana ibadah teh hoyong salamet tina narakana Allah Subhanahu wa taala. Jadi ikhlas sayang ka Allah mah teu aya teh. Tapi sakitu ge tos alhamdulillah dipaparinan sae niatna ku Allah Subhanahu wa taala. Ta ikhlasul muhibbin mah ikhlas nu dipaparinan jalmi nu resep ka Allah. Jadi ngalaksanakeun ibadahna ka Allah Subhanahu wa taala teh Subhanahu wa taala tos teu aya hoyong kana ganjaran insyaallah. Da geus hayang caket we ieu mah wungkulnya ka Allah. Tos teu hayang kabur ibadahna teh tina narakana pangeran. Lain hoyong disalametkeun tina naraka, tapi ijlalan li rabbi hayang ngagungkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi tos kalangkungan niat-niat ukara itu. Komo ikhlasul arifin nu katiluna mah ikhlas teh geus hayang dirangku dirawuh dipangku ku Allah. Tos hayang nyakatan ka Allah. Jadi lian Allah mah tos teu aya patekadan keur anjeunana geus daya tujuan keur dina ibadahna insyaallah. Eta ikhlasul arifin, ikhlas jami-jami nu dipaparinan sae hatena marifat ka Allah Subhanahu wa taala.
Ya urang dipaparinan ku Allah teh di mana? Insya Allah mudah-mudahan mau dipaparinannya dina derajat nu kahiji sing naik anu kadua. Paparinan urang derajat muhibin nu kadua muridin teh namina di mudah-mudahan sing ditaikeun kana derajat arifin nu katiluna insyaallah. Sebab ikhlasul arifin teh eta a'la maratibihi pangluhur-luhurna derajat-derajat jami-jami nu dipaparinan ikhlas ku Allah. Fayaridu mangka ngadongkapkeun ngadatangkeun Allah alaika ka anjeun waridun akhor. Fayaridu mangka datang ngadatangkeun Allah alaika ka anjeun warida akhor kana warid anu sejen atanapi fayaridu mangka datang alaika ka anjeun naon waridun akhorun warid anu sejen lisoka supaya ngabersihkeun ieu warid nu kadua teh ka anjeun min dari katina eta nafsu wa yasulu jeung hasil laka ka anjeun naon al ikhlasu ikhlas faida khasola mangka di mana-mana hasil ya ikhlas laka ka anjeun rubbama tarakanu terkadang condong anjeun teh ilaihi kana itu ikhlas wa ta'tamidu jeung tetegenan anjeun alaihi kana itu ikhlas fi kubuli amalika dina ditarimana pirang-pirang amal anjeun wa usulika jeung nepina anjeun biha ku sabab itu amal teh nepi ikhlas ila hadrati qurbihi ka payuneun pangeran anjeun samudayeuna. Jadi derajat jalmi nu dipaparinan warid ku Allah Subhanahu wa taala ibadah natos dipaparinan wiridna geus dibikeun ku Allah ka eta jelema ngan katungkul keneh keur wirid teh hoyong pirang-pirang sifat nafsuna dupi kahayang ku nafsu jeung ku kahayangna anu eta dina keur wirid dina ibadah jeung taat teh kahoyong nafsu anu nerapkeun kana teu ayana ikhlas eta tah tong dilirenan wiridna najan urang wirid teh can dibere ikhlas teh ku Allah ya wiridna mah tos getol 150 nepikeun kanu saalit-alitna beunang 20 hiji uihan wirid betul ngan tujuan lain bersih karena Allah Subhanahu wa taala. Ta insyaallah ge fayaridu alaika waridun akhorun ke bakal datang ka anjeun teh warid nu sejen tuluy wiridna. Kege disumpikeun ku Allah. Disumpikeun warid anu kadua tadi mah karek bere warid nu kahiji jalmi keur wirid dibere we ku Allah ngan can ngaikhlaskeun kana hatena anu kadua disumpikeun ku Allah teh liyukhallisoka supaya ngabersihkeun warid nu kadua teh ka anjeun min dalika tina eta nafsu didatangkeun deui ku Allah ilmu nu langkung dipaparinan sae ku Allah Subhanahu wa taala wa yahsulu laka naon al ikhlasu jeung hasil ka anjeun teh naon ikhlasul ikhlas dipaparinan ikhlas bae ragrag kabisana teu diangkeun ka bisa urang samudayana ngadohirkeun ka tiasa Allah Subhanahu wa taala faida hasolalaka di mana hasil ikhlas ka anjeun rubbama tarakanu ilaihi kadang jalmi nu tos diikhlaskeun ku Allah nagaduhan condong hatena kana ikhlas. Jadi tiasana urang kieu teh kulantaran ikhlas. Dipaparinan urang ganjaran ku Allah teh dipaparinan urang salamat dunyana ku Allah jeung akhiratna ku sabab abdi ikhlas gitu. Malih wa ta'tamidu alaihi tetegenan si jalmi teh kana ikhlas padahal ikhlas teh hiji amal nu pangsaya-sayana di payunan Allah. Tapi ku itikadna urang kana ikhlas teh teu kirang sae. Malah goreng kasebatna atuh kumaha ayeuna urang sanes ikhlas nu bakal ngarugikeun ka Allah sanes ikhlas nu bakal nyakatkeun urang ka Allah tapi ieu Allah teh maparinan jelema nu rek dicakatkeun ku Allah dicirian ku kaikhlasan hatena ka Allah kulantaran ya Allah nyakatkeun jalmi ku jalan kaikhlasan tong jadi tetegenan kana ikhlas teh jelema ikhlas ge dicarekan keneh ku Allah. Komo lamun urang nu sembarangan ikhlasna ya Allah. Model jami nu teu salat teh salah, tuluy salat. Alhamdulillah. Ngan keur salatna malawur dicarekan keneh wae. Nah,
Ajengan abdi mah teh salat salah, lain salah salat teu mau omeaneun hungkul. Omeaneun tos aya alhamdulillah salatna mah. Ngan tinggal ngalempeng hatena supaya salat urang manfaat dunia akhirat itu. Jalmi wiridan salat tuluy diikhlaskeun ku Allah. Geus ikhlas ayeuna boga tetegenan kana ikhlas teh, kana doa, kana jampe, kana wiridan, jadi tetegenan. Ieu mah nu diikhlaskeun ku Allah geus teu aya tetegenan kana babacaan. Tapi tetegenan teh langsung kana ikhlas deui. Aya kitunya jalmi wa ta'tamidu alaihi jalmi tetegenan alih kitu ikhlas fi qubuli amalika dina ditarimana pirang-pirang amal anjeun. Wa usulika jeung nepina anjeun bihaku itu ikhlas nepi amal ila hadrati qurbihi kana payunan pangurusan Allah caket jeung pangurusan Allah Subhanahu wa taala. Jadi anu narima nganterkeun amal urang ditampi ku Allah teh ku Allah. Nu nganepikeun urang ka Allah teh ku Allah sanes ku amal. Boro-boro ting amal ikhlas urang nu sakieu alifna panya dina kisah nu 500 tahun dipaparinan ku Allah ibadah teras-terasan dina aya awona di langsung ditobatan diistighfaran ku anjeunna nitihna teh aya dosa. Tah hiji waktu bade angkat ka surga teh boga angkenan ku amal jeung ku ikhlas. Ditolak ku malaikat. Mau sababna laporan ka Allah teh 500 tahun maneh ngalaksanakeun parentah kami jang nutupan panon hiji ge moal cekap kitu saking ku akbarna kanya Allah Subhanahu wa taala. Di urang 500 tahun mah jauh teuing dina umur 500 tahun ge teh ibadah teh moal nepi ka 500 tahun. Cacak urang dibere umur 40 tahun ge lolobana bolong 40 tahun. Umur 70 tahun teh sadayana dijadikeun jalan ibadah. 20 tahun dijadikeun jalan rudat pan urang ka Allah. 10 tahun dijadikeun jalan pasea jeung duluhur. 5 tahun dijadikeun jalan aral urang keur dagang. 2 tahun dijadikeun jalan papaseaan jeung pamajikan. Teuing nya sabaraha tahun. Astagfirullahaladzim. Eka tinggal dengan setengah tahun lempengna teh. Eta ge keur sadar setengah tahun teh nya. Lap deui teu disadarkeun ku Allah ngagejlik deui itikad dan naudzubillah subhanahu wa taala. Batur 500 tahun ibadah lagi di itikad dan nu bakal ngadugikeun kana surga Allah lepatkeun wae. Ya. Jadi sanes ngalepatkeun amal, sanes ngahinakeun amal. Tapi amal teh tong dijantenkeun tetegenan sabab amal nu pang-awan-awan di mana urang geus tetegenan ka makhluk. Komo karek boga jejampean geus tetegenan. Karek boga batu ali geus tetegenan. Karek boga aji muhaseuti geus tetegenan urang ya Allah. Batu ali teu boga karek boga pacul hiji geus tetegenan. Tah ieu pacul nu mawa barokah teh. Astagfirullah, boga bedaug hiji ge urang pan ieu tah. Alhamdulillah, abdi masa di rezekian ku bedaug ieu sabab mencitan we doma. Baheula mah keur meuli bedaug di belah ditu doma teh mung dikucit bae. Astagfirullah, naudzubillah. Ku bedaug ge urang geus linglungnya. Itu mau dipencitan, kuduna manehna nulinglung pencit bedaug gitu. Wa wusulika biha ila hadrati rabbih jeung nepina anjeun bihaku itu amal ila hadrati qurbihi kana payunan rasa caket jeung Allah Subhanahu wa taala. Wa dzalika jeung ari itu ta'tamidu teh ari ta'tamidu alaihi teh batilun batal ya Allah ya Allah. Tujuan jalmi nu gaduh itikad ieu mah gaduh itikad para geus ikhlas teh. Ngan gaduh itikad kana ikhlas eta teh batilun batal. Kumu itikad kana jajampean, kumu itikad kana jang jawokan mah eta meureun batal deui. Batal panjang batalna. Lamun
dina hadas belum hadas akbar deh. So, tenang aing halangan jampe we cenah ku ieu ya Allah. Sing larang jampe ieu cenah. Jampe ieu sing larang. Itu disinglarkeun aing mah itu disinglar sih. Naudzubillah summa naudzubillah. Payaridu mangka payurodu mangka didatangkeun alaika ka anjeun naon waridun salisun. Warid nu katilu. Jadi di mana urang wirid terus dipaparinan wirid wow. Tapi wiridna digembrong keneh ku nafsu jeung kahayang urang. Tong lireun wiridna nepikeun ka eta nafsu jeung kahayang teh ngaleungitkeun ikhlas urang ka Allah keur wiridna. Sabab engke ku Allah dilungsuran deui urang warid nu kadua. Tah warid nu kadua mah ngababad nafsu urang jeung syahwat urang duwikeun ka urang didohirkeun kana kaikhlasan. Ngan eta ikhlas nu tos disumpingkeun ku Allah kadang-kadang dijadikeun patekadan keur jalmi teh nu ngadugikeun ka Allah teh ku ikhlas. Salah keneh wae teh wadzalika batilun. Ngan najan lepat urang keur kituna tong lireun wiridna keun tuluykeun kege payuradu alaika waridun salisun. Didatangkeun alaika ka anjeun naon waridun salisun waridun katilu tagibu mangka gaib anjeun bihi ku itu warid an ru'yati nafsika tina ningali nafsu anjeun. Watu sahidu jeung nyaksi anjeun bihi ku warid teh maulaka ka pangeran anjeun bisirika kalayan ruhani anjeun samudaya. Tangke disumping deui ku Allah. Warid nu katilu ta warid nu katilu mah nu ngalalepkeun nafsu urang. Nu ngagaibkeun ku eta warid disumpingan ku Allah teh tina jelema jauh ningali kana dirina. Di mana makhluk geus teu aya wa tusahidu bihi maulaka. Jalmi ku warid nu katilu mah dicaketkeun ka Allah. Deukeut ku Allah malih eta ikhlas diliwatan ku manehna. Tah caketna ka Allah teh bisirika ku ruhani anjeun. Ini rasa caket jeung Allah teh ku ngalangkungan ruhani urang samudayana. Jadi sakalian wirid nya teu didohirkeun ku Allah ge jol eureun wirid. Dabongan cek ajengan wirid ieu teh ngahasilkeun dunya. 40 poe urang wiridan dunya beuki eueuh. Sabab keur 40 poe teh urang teh kudu modal gitu kan. 40 poe teh digawe hayang wiridan pan beak we duitna. Enak sadinten 50.000 kali 40 dinten sabaraha geus 2 juta. Cenah geus beres bakal hasil dunya ieu 2 juta ge geus ditemukan. Kumarik wiride amoal nu ieu ge teu kahardi naudzubillah summa naudzubillah. Padahal engke disumpingkeun deui ku Allah. Warid nu kadua disumpingkeun ku Allah warid nu katilu. Ieu mah karek warid nu kahiji ge geus berat kana mastakat ini naudzubillah summa naudzubillah. Summa qala tuluy ngadawuh musannif al anwarul ilahiyatu wallahu a'lam.